Kementerian Perhubungan Republik Indonesia keur memejehna neuleuman rarancang ngoperasikeun ART atawa Autonomous Rail Transit turta Skytrain di Kota Bandung. Eta hal teh diebrehkeun ku Menteri Perhubungan Republik Indonesia Budi Karya Sumadi nalika ngaluuhan Asian Railway CEO's Conference di Kota Bandung sababara waktu katompernakeun. Menteri Perhubungan Republik Indonesia Budi Karya Sumadi netelakeun pihakna boga karep ngalarapkeun elektrifikasi transportasi di Kota Bandung. Salah sahijina Autonomous Rail Transit atau ART anu ayeuna geus dioperasikeun di IKN bisa dilarapkeun di Bandung. Pihakna keur memejehna nyorang studi ngeunaan Skytrain sarta umajak pihak swasta keur investasi pembangunan Skytrain di Bandung. Kita ingin membuat Bandung dengan beberapa satu display kita akan buat menggunakan elektrik ya. Kita lagi akan memikirkan bagaimana ART bisa berjalan di sini. Bandung juga kita akan buat Skytrain sedang di studi. Dan saya mengajak swasta Bandung untuk investasi. Eta hal teh diebrehkeun ku Menteri Perhubungan nalika ngaluuhan Asian Railway CEO's Conference di Kota Bandung pada Salasa 3 September 2024. Sajroning kitu PJ Gubernur Jawa Barat Bei Mahmudin ngeceskeun pihakna bakal ngalarapkeun elektrifikasi persinyalan hahambalan di Bandung. Minangka langkah awal ketak ngaronjatkeun kualitas komuter lain di Bandung. Ada peningkatan kualitas terkait dengan kereta api. Insya Allah bulan November konkret informasinya elektrifikasi persinyalan baik bertahap dan mudah-mudahan itu akan menjadi awal dari peningkatan kualitas dari komuter lain di Kota Bandung walaupun belum elektrifikasi tapi mungkin kaki ini bisa lebih pendek dari Bandung. Di Namprona, Asian Railway Conference nyaeta kagiatan mayang tahunan anu samemehna dikokolakeun di Filipina. Budi Hartati, Bandung TV.